nyaritakeun pengalaman pertama urang ka Gunung Cikuray nya eta basa dinten Sabtu posisi weekend. Gunung Cikuray anu letakna di Kabupaten Garut ayana di ngajulang tinggi gitunya di 3 kecamatan anu kahiji kecamatan Bayongbong, kecamatan Cikajang, sareng kecamatan Cilawu. Gunung Cikuray kaasup salah sahiji gunung anu pangluhurna di Garut. Anu luhurna nyaeta 28 hiji mdpl. Jeung kaasup oge gunung tertinggi keopat se Jawa Barat. Anu kahiji Gunung Ciremay, Gunung Pangrango, Gunung Gede, anu kaopatna Gunung Cikuray. Orang sangat obsesi pisan sih ka Cikuray. Soalnya kan pertama can pernah ya. Kaduana orang kan geus ka Semeru ya tertinggi Jawa. Tertinggi Jawa. Tapi aku tertinggi lembur sorangan encan gitu. Mata orang obsesi pisan. Berangkat ke tiluan kan motor orang tiluan nyanak jalur anu di Cilawu soalnya seueur jalur nya di Bayongbong aya di Cikajang aya cuman orang tiluan mutuskeun ka jalur Cilawu nya. Gunung Cikuray kaasup gunung anu sok disebut oge stratovolcano nyaeta gunung api kerucut. Namun aya nu nyebutkeun oge Gunung Cikuray teh gunung api namun statusna teu aktif. Kedua trekna cenah curamnya trekna teh sangat ngesatelah lah di Cikuray mah trekna ngacok lah pokoknya mah. Lobana trekna teh berbatu terus nanyakna teh bener-bener nanyak ya gitu tah. Jadi orang teh kumanya itu siga nu menakit tebing tah gitu. Tertantang gitu dan ternyata setelah dijalani orang resep kieu sih trek naik gunung mah resep kieu gitu dibandingkan jeung Artapela tah. Rerenca anu balik ke Cikuray udah nyiapkeun fisik nu rada lumayan lah soalnya trekna lumayan edan lah pokoknya mah. Kanggo ngadaki, kanggo traveling jeung lain sajabana, Cikuray teh pas pisan. Kahiji urang menang kebanggaan Cikuray sebagai gunung tertinggi di Garut jeung kaopat di Jawa Barat. Di pos Karang Taruna teh prepare siap-siap pengen finishing tadi dinya teh Mangi Bala dak Mangi Bala 2an nu ti mana sih? Ti Banjar. Bagi sareng dulur orang nu bade muncak ka Cikuray oge 2an namina Bagas jeung Jaldi tah.
Terus tidinya teh urang teh nyimpen motor terus naik kolbak ternyata dak aya fasilitas naik kolbak tidinya biayana per orang teh 30.000. 30 nya? 35 sorry. 35.000 sajami nya eta teh sajami kanggo dugi ka pemancar. Disebut teh soalna ada aya pemancar towernya nah berarti disebut pemancar dedenya. Jadi di parkiran, ya belum termasuk biaya parkirnya kan buat Karang Taruna. Terus tinggal datang tengah perhutani, pemancar, terus di posiji bayar simaksi. Nah, Urang teh keluar artos teh untuk sekali gitu. Jadi tiba di parkiran bayar, naik mobil bayar. Jantan terintegrasi, sistemnya terintegrasi di antara parkiran sampai ke pos simaksi. Nah, langkung saya mah ngarah langkung efektif, ngarah langkung efisien. Si sistem keuangan administrasinya disatitikeun gitu. Supados ka pendaki raos, ka pengelola raos, ka warga sekitar raos. Nah, di posisi teh sempat mun di ieu mah bade diderek lah jadi mun carrier kitunya ditumpakeun deui kitu kan carrier. Da rencana mah rada kieu tah ngaranna teh si Andri tah. Rek diderek. Cuma karena teu bisa da pas rek dingenjedkeun teh coplok tah si talina teh. Jadi alhasil teu bisa diderek. Jadi urang mau carrier sorangan. Numawi dibandingkan jeung gunung-gunung lainna anu simkuring pernah ngedaki sebelumnya, bahkan sekelas Rinjani, Gunung Semeru, tina segi penataan administrasi rapih pisan gitu. Jadi anu kurang di urang teh nyaeta kurangna penataan dina segi administrasina. Mung painten balik deui ka pemerintah setempat, kumaha ngamanage eta potensi anu kacida gedena. Jadi di Cikuray teh aya 8 pos. 8 pos tah anu simaksi pos pertama, tah si pos pertama teh ka pos 2 lumayan jauh lah ka pos 2 teh. Nya. Nah, di pos 2 istirahat lah sakedap sakedeung nya ge urang keur muncak tapi salat mah tong ditinggalkeun lah kitunya. Jadi urang salat heula di dinya. Tah terus di dinya teh aya cerita menarik urang jeung si Andri tah. Jadi di Cikuray teh terkenal cenanya untuk Cikuray we di Papandayan ge emang aya bagong cenah. Disebutna teh si Bagas. Tah. Rek disebut musibah kumaha rek disebut bonus ya bisa jadi gitunya soalnya pas pertama naik gitunya ke Cikuray panggih tah jeung si Bagas. Jadi caritana teh Bagas teh nyaeta bagong ganas. Sinapalnya Bagas teh bagong ganas. Jadi pas urang jeung si Andri naik duaan da itu mah geus tari heula si Ramdhani si Jardi jeung si Bagas. Mah Bagas jelema nya. Jadi urang teh di rombongan teh 5 teh anu ngaran Bagas gitu tah. Nah, tidinya pas naik jual aya pendaki nu lain keur
ngarumpuh caricing gitu nya kenaon gitu marehana teh gitu sugan teh emang keur istirahat atau naon gitu nya saya tepati ieu nya naon teh urang tepati ngadenge gitu nya manehana ngomong awas bang babi gitu nya ka urang teh da teungeuh gitu da posisi capek gitu nya wah ayo Dri lanjut teh pas lanjut karek 5 langkah eta mah si Andri Noel naon cek eta gigir anjir eta nyawa bangong euy gede tah bagong teh pokokna mah eta di sisi lain orang teh atau di sisi lain orang teh sieun Bagong tak orang temanggih tah antara untung atau henteu gitu soalnya kan cikuray mah katalah ke Bagong nanya nya untung teu bisa tepanggih jeung Bagong aya rugina oge kan eta kan salah satu hal unik gitu bukan hal unik hal anu di Cikuray gitu Bagong. Kacarita orang di pos 3 istirahat si Ramdhani jeung si Jadi geus teu di mana pokoknya mah implengan orangnya si eta geus mendirikan tenda gitu dengan harapan orang tadi di ditu. Tawaran mah alus jadi jam 2 teh nepi pos 2, jam 3 nepi pos 3, jam 4 nepi pos 4. Dan pas jam 4 nepi pos 4, diskusi jeung si Jali kumaha masang tenda di mana gitu. Lamun urang diteruskeun anu di tukang kan, aya tiluan deui. Kaburu moal gitu bisi kaburitan gitu. Geus we di pos 4 we lah masang tenda supaya pas anu rombongan tukang nepi teu beurit teuing gitu. Lumayan tah awaknya geus asa ragijun tah suku teh asa kumaha gitu geus aduh kumaha ieu 4 pos deui coba teh nu gegeroan tah di randa luhur saeutik teh nu gegeroan sing horeng teh si Ramdhani jeung si Jadi geus ngadirikeun tenda di dinya alhamdulillah lah aya pelong oge. Om, ke dia lah, cerita tadi lah. Kena rawan dak. Jadi kia bisa palagosnya. Sare di luhur ada. Dieu tahnya. Ini chef kita hari ini. Kenal, bro. Biasa kokoret. Tah. Iya, ngaranna Bagas teh. Lain Bagong kada bisa. Bagas aslina. Bagas pang asli-aslina. Mas vlognya Tadi niatnya orang mau ke puncak tadi nama. Soalnya kan geus PW di tenda gitu nya. Jeung bisa engke ngadua kalian gitu nya soalnya geus nya hotel kena kieu engke ngadua kalian ka puncak gitu. Dan ternyata pas subuh-subuhnya jam 4-an lah, jam sore teh. Jam 4-an di Jaldi tang hodangkeun.
Ke puncak mah summit mah da soalnya kan orang posisi kan ada di posisi opat ya ke puncak mah sebab ada mengajakannya nya ayolah kagok gitunya tak mangkat soalnya angkatnya subuh teh ke puncak nepi jam seberapa jam pokoknya mah jam 7 lah untuk soalnya sunrise ge telat gitu. Jadi masa-masa corona gitu salah satu gunung anu geus dibukanya Cikuray gitu. Soalnya gunung-gunung lain can dibuka, mata pas ka Cikuray, lobatan ka Cikuray, pinuh ya, empuk di dieu. Mata kurang ge untung ngecamp di pos 4. Nah, di pos 5-nya apa? Pas sampai puncak, aduh, hati orang bergetar, asli ya mah, anjing asli ya mah. Pokoknya mah marane kudu ngarasakeun ka Cikuray. Hayang iya mah soalna mun dicaritakeun mah mau kabayang lah, paling kayak geus kaluar sama samudra awan, eta awan teh hanapeun aing. Eta mah aing ceurik aya gitu urang teh bangga aing teh nyangka gitu urang teh bisa nepi ka dieu gitu. Pas kadinya teh jeung siga pasar soalnya weekend kadinya teh loba pendatang. Urang naik Cikuray, urang ngarasakeun sensasi negeri di atas awan jeung oge kebanggaan gunung tertinggi di Garut. Terus bagus kieu tah. Geus kieu. Luar biasa wa. Sampai puncak Kak. Nepi oge Nepi oge wa euy. Remi kita yang datang. Nyemil heula we. Tahun gitu lah. Dengan ya samudra awan deh. Di luar kota, di luar pulau ge aya. Nah, eta teh negaskeun Gunung Cikuray teh emang favorit keur orang luar oge kitu nya. Tidinya teh urang bisa melong kota Garut gitu Cikajang pokoknya mah Gunung Guntur tah Papandayan kaplong kabeh lah. Yang unikna kan ari di Cikuray mah eta tah samudra awanna gitu. Jadi ya awan we kitu. Kamu guanya. Di kuringan gunung teh awan unggul tah.